warahmatullahi wabarakatuh. Ya, karena panggilannya mungkin ayah sapalima yang terus kenal ke abdinya, ada seringnya kenal keheula, karena pilih keheula kami abdi ada di Sahilania, abdi perawat di Puskesmas Banyuwangi. Sekarang mahasiswa S1 keperawatan alih jenjang 13 Setikes Kabupaten Sukabumi. Ya. Abdi hartos kontrak waktu kan sama Ibu Rika. Badai bisa ayeuna teh badai diayakeun penyuluhan di kampung Cihanjaya Desa Pasir Ibisnya. Abdi nyanak judulna abdi di dieu teh hipertensi kanggo lansia, hipertensi pada lansia. Karasan abdi nyanak judul eta teh manawi di dieu teh seueur pisan anu itu darah tingginya, tetapi anu hipertensi. Abdi punten di atas mawaga waktu masa pedangnya, apakah ibu-ibu bersedia ngupikeun abdi dadanya? Ayeuna urang di ieu judulna abdi hipertensi pada lansia. Jadi ibu-ibu Adi itu makan pastinya menghadapi pasti ibu-ibu teh pasti bakal jantan lansianya. Mudah-mudahan we nya uswade di ka lansia. Jadi menjadi tua adalah proses yang alamiah. Jadi panyawat tua mah tanapi panyawat sepuh mah teu aya obatna nya. Bade nganggo skincare apapun tapi upami usiana tos itu mah tetap bikin tua-tua kenehnya. Ayeuna ibu-ibu urang lajenkeun kanyana definisi lanjut usia. Definisi lanjut usia teh upami usiana 45 sampai 59 tahun disebutna pra-lansia. Berarti anu ibu-ibu tos usia 45 nya 59 tahun teh disebutna pra-lansia. Jadi sebelum lansia nya. Terus upami lansia mah seseorang yang berusia 60 tahun. Jadi upami entos di usia 60 tahun sampai 69 tah eta disebutna lansia nya. Janten ayeuna teh seseorang anu gaduh panyawat darah tinggi teh ka usia sakitu nya, usia 60 tahun sampai 69. Terus lansia resiko tinggi eta usiana di atas 70 tahun. Janten upami entos 70 tahun ke atas mah sanggara-gara aya nya anu besem dengan terus dibelikan nya. Berang teh boyot disebutna teh seueur kabar KB cenah di rumah ge. Geser boyot belikan budeg nya. Terus aya sadaya tadi ya. Rasa ayeuna urang lanjut karena hipertensi. Hipertensi teh naon ibu-ibu? Kurang dijelaskan ya. Jangan hipertensi teh nya eta tekanan darah tinggi. Atanapi sok disebut darah nalur cenanya kalau kurang bacakeun ya. Tekanan darah hipertensi atau tekanan darah tinggi itu adalah gangguan di sistem peredaran darah yang menyebabkan biasa pada kena stroke, sakit jantung koroner dan biasanya sering terjadi pada usia lanjutnya. Hati-hati matakan urangnya terus pada menginjak usia lanjutnya kedah dijaga segala rutinanya. Terus batasan tentang hipertensi atau tekanan darah. Tekanan darah normal ya ibu-ibu. Kalau itu lansia atanapi pralansia atanapi remaja oge tekanan darah normal teh nya eta 130 luhurna nya anakna 180. Lamun misalkan di luhurna 140 anakna 90 terus disebut darah tinggi nya. Eta mah nama kan ningali usia jadi pada usia remaja, pada pralansia, lansia resti sami nya. Organ anu sasaran kanggo anu hipertensi teh seperti otak, jantung, pembuluh darah, mata, ginjal dan saraf. Jantan upami tos terkena darah tinggi, anu rusakna teh organ teh otak. Biasa kan otak kena stroke. Terus jantung
jantung karena mata besok pada kurang halinya upami darah natos lumur mah ginjal mungkin gangguan ginjal biasa disebut gagal ginjal karena saraf biasa baraalnya nyara di salurannya disebutkan ku dokter teh tos urang teh gaduh tekanan darah tinggi ada tekanan raosna naon misalkan tekanan darahna tos 200/110 misalnya ada tekanan raosna naon eta teh kenging urang teh enak-enakan teh kenging kitu nya jangan bedak dijagi tina makanan kahiji ulah sok anu asin-asin nya terus deui kacang-kacangan hejuan eta teh biasa naikeun darah tinggi terus ulah diantap ada urang tekanan raosna naon meskipun di atas 200 tekanan darahnya kayak gitu eta teh nya soalnya upami itu power mungkin tiba-tiba drop atau ngageledan kumahanya jantan kena benar-benar dijagi terus pertama orang sebatkeun nya tanda-tandana gejala darah tinggi teh naon wae nya sok aya nu terang teu Bu naon wae gejala tekanan darah biasana kepala juga nyeri nya kahiji terus kedua lieu rasa mui rasa ayun-ayunan ya matakan jadi sok tahu dokter aku naon terus naon kolecer sanes kan ya harus benar gitu terus dada berdebar-debar dia jadi ratu ya tapi nyeri dada biasa terus susah bobo ya terus yang penting mah sok pauna aku tanpa gejala anu paling dipaurkeun anu teu aya gejala nya jantan ada tanya gejala jadi aktivitas naon capek naon dilakukan padahal teh kami kan ada darah tinggi mah kedah karena istirahat nya terus tekanan darah hanya bisa diketahui dengan mengukur darah tekanan darah jantan ibu-ibu sareng bapak-bapaknya lamun misalkan tiasa mah sasasik sakali atau napi samingon sakali tekanan darah teh kedah diukurnya jantan supaya ketahui ayeuna matakan pamarentah mah pangleutan nyaahnya diayakeun program posbindu teh posbindu lansia janten supaya ibu-ibu teh sareng bapak-bapak teh biasa ngukur tekanan darah sasasi sakali nya saya nama samingon sakali tapi atau mungkin ada samingon sakali mah nya kecuali lamun misalkan ibu sareng bapak-bapak tersak ka puskesmas pangleutan mangga eta mah tapi kan seseueuna unggah lah pangleutan matakan tak abdi upami abdi sumping ka di posbindu teh mangga dieutukeun supaya ngukur tekanan darah dieutukeun lah dipentingkeun gitu maksudnya eta satu kurangi konsumsi garam berlebihan jadi ulah seueur teuing konsumsi uyah ulah komo di toilet atau nanti dipurulungkeun nyantos mang sareng pedas sareng asin tapi masih mah uyahnya teu kenging ka kanggo anu darah tinggi mah teu kenging kitu janten kedah dikurangan uyah pecin roiko masak teh baik dina di toilet atau nanti dina masakan teh kedah pikiranannya uyah teh terus usahakan berat badan ideal ulah gendut teh tak abdi ke sok palaunnya kan salirana gitu jadi sok palaun lah ieu darah nangku kurangi makan makanan yang berlemak misalkan seperti siga baso minyakan nya karena daging hayam ge lamun bade mah tong anu aya kulitan kedah bujuna ulah nya jadi kedah daging hayam daging hayam gitu nya mengurangi stres ulah seueur emutan ulah pikiran seueur sametan yeuh dosa aya rezekina gaya hidup sehat gaya hidup sehat tadi makan makanan lemak-lemaknya dikurangi terus deui naon gitu nah olahraga nya tenang kudu kantor olahraga jalan we kapayun gitu nya barisan satu atau dua biasanya terus supaya kan ibu-ibu pasti menghadapi lansia supaya menuju lansia sehat mandiri teh dan berdaya guna teh jangan ulah marepotkeun batur ulah marepotkeun murang kali eta nah kedah jadi satu hindari pola hidup sehat terus deui kedah hindari pola hidup tidak sehat nya misalkan kayak tidak sehat teh makanan tadinya terus deui merokok atau kenging terus giji anu seimbang ada di urang mah seueur kana daun
daun sampur, eta mah ikan mah seueurnya di urang. Terus melakukan aktivitas fisik dan olahraga, misalkan kena naon sabari nambah-nambahnya saalir-saalir. Terus pemeriksaan kesehatan secara berkalanya. Tadi eta pemeriksaan tekanan lah minimalnya Bu, tekanan darah lah setiap sebulan sekali. Saya nama sareng gula darah, asam urat, kolesterol eta sebulan sekali kena dipadang, tapi yang paling utama eta tekanan darah. Ya. Biasanya upami tos tekanan darah saya insya Allah misalnya saya. Ya. Terus pencegahan kamu itu darah tinggi. Ya, satu dia rendah garam. Jadi kirangan tadi lihatnya. Kontrol tekanan darah secara teratur. Terus upami anu pas didiagnosa hipertensi biasa ya dia rendah garam, kontrol tekanan darah tiap bulannya. Sekarang obat anti hipertensi kita selalu diminum tiap hari. Ya. Jadi selalu diminumnya obatnya. Terus jenis makanan yang boleh dan yang tidak boleh ya Bu. Anu tiasa, sekarang anu tertiasa kamu darah tinggi. Misalkan seperti sumber karbohidratnya anu bolehnya kurang 5 kamu tekanan darah tinggi biasa nasi, kentang, terigu gula, singkong biasa, ibu roti mie biasanya. Tapi anu tidak boleh mah ya. Terus untuk protein hewani boleh teh daging, ikan, telur. Terus anu tidak boleh otak-otak, ginjal, sarden, keju, terus daging, ikan, telur anu diawetkeun. Ya, pengen eta mah kamu darah tinggi mah. Ya, akan diawetkeun. Terus protein nabati itu seperti kacang-kacangan. Terus semua kacang bisa dimakan tapi dimasak nanti mau ya biasa dimau. Namun tadi biasa di mama keju, kacang dan semua kacang-kacangan yang dimasak diolah dengan garam dapur mah biasanya. Terus sayuran biasa mam sayuran anu segarnya biasa. Terus anu tidak boleh dimakan untuk darah tinggi mah nyata sayuran anu diawetkeun aya anu di kota mah seueurnya anu diawetkeun dina kalayan sayuran seueur. Terus buah-buahan biasa semua buah teh biasa dimam. Tapi anu teu biasa mah nyata buah anu diawetkeun teh asinan pangeunnya anu diawetkeun anu uyah. Terus bumbu-bumbu semua bumbu biasa kecuali uyah. Ya, terus anu tidak boleh ya garam dapur, cenah baking soda, becin, soda kue, sareng tarasi tidak boleh banyak. Kurang irinya pokoknya inti nama yang tidak boleh kamu darah tinggi mah uyah. Sayuran yang biasa tapi tidak boleh diawetkan dengan garam. Soalnya ibu-ibu tak kudu lansia teh kudu seperti ieu jadi senang ya. Kudu sehatnya supaya menjadi lansia yang mandiri, sehat dan sebagainya. Tentang penyakit darah tinggi teh. Pilih aya nu bade ditaroskeun mangga. Sok misalkan bade naros mangga. Insya Allah harus dijawab. Ini misalkan ayeuna misalkan tong isin mangga badan naros, misi di bumi. Aduh hanya kan tadi itu naros, itu nya. Pemiluan eta lanang darah tinggi saena malam atau pagi. Tergantung dosisnya. Upami amlodipina biasanya malam. Dieuleutna 1 kali sehari, malam we bade bobo. Upami kaptopil biasa enjing sareng mulut. Gitu. Nah, upami darah tinggi untuk tos rutin kedah rutinkeun upami tos anu ganggu darah tinggi mah kedah dirutinkeun obat darah tinggi teh nya. Jadi upami dientut-entut mah ieu kahiji tekanan darah mah turun-turun. Jadi terusnya mungkin naik nya. Terus anu kadua gampilnya rusak karena ginjal. Sambil sareng penyawat gula jadi kedah seumur hidup minum kuali. Namun untuk karena ada kekurangan tapi tetap harus makan. Harus diminum obatnya sendiri. Terus aya deui upami aya gentosna teu saneupina anu pamitiasan nurunkeun eta upami
top-topnya nipin ya. Menurunkan cuma untuk kayak herbalnya mungkin biasa tina daun sirsak, bawang bodas, biasa kamu menurunkan darah, terus di kersen, daun kersen, sauda salam, daun salam. Ya, daun pandan biasanya. Makan nanti dia akan upami apa mereka seumur hidup gitu. Jadi akan kadang-kadang supaya itu nanti kami nanti obat kimia nya upami seumur hidup tinggi ada di biasa harus pinjam kedua karena hatinya harus hati mengatakan boleh nggak selain obat kimia biasa obat pertama tapi ramuan-ramuan aja di orang obat tradisionalnya biasa bulu kucing jenang jenangnya Ayo dari mana Leo gue tanya buruknya. Upami nyeri punggung biasa karena satu darah tinggi tadi biasa nyeri punggung terus dari kolesterol biasa tak eta matakan kedah minimal lah sabulan sekali mah di parios tekanan darah terus di gula darah kolesterol asam urat biasa di parios sasi sekali mah anu paling utama namanya tekanan darah we heula-nya soalna aya nama seueur kanyawa teh anu tidak menular nya penyakit tidak menular aya